Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dina waktos ieu alhamdulillah urang kadatangan tamu nyaeta Bapak Semar sareng keluargana sadayana. Assalamualaikum Bapak Semar, kumaha damang? Waalaikumsalam. Damang cu. Kang Cepot, damang Kang Cepot. Pangestu da buka aing damang aing damang. Dasa Mang Dawala. Damang Mang Dawala. Sehat. Tas saya tak euy rada gagah eta. Mamang dek eta mah gatot gaca, Mang. Kumaha damang, Mang? Alhamdulillah pangestu kumaha sabenerna. Alhamdulillah, Mang. Aduh, ieu teh asa bunga ieu teh kedatangan artis-artis milenium ieu teh. Keluarga legend ieu teh. Sanes ya Pak Semar ya. Kumaha sih sasakalana ieu barudak teh. Maksa si Cepot, Dawala, si Gareng, terus eta Mamang Deek, Mamang Gatot Gaca. Kumaha eta teh? Pak, coba hayong keteranganna lah di Bapak Semar. Amuing. Jadi nanya teh, tuturunan kaula. Lain gitu. Jadi ceritana murang kalih kaula teh bijilna tina liang taina meri anu mancungnya eta keluar tina liang knalpot. Tah gitu cerita nama. Oh jadi Kang Cepot teh tina liang teh anu beureum. Eta pan beureum liang tai entog kitu teh. Oh, jadi gitunya Kang Cepot. Amuing. Kula bapak aing ngabagus naon ieu teh. Ngomongkeun aing kana ieu bijil tina liang teh entog. Pan manehna anu nyieunna teh papanggih jeung ibu kaula. Teuing si bapak teh keur bijil ge urang mah. Naon bae ge diomongkeun we budak mah geuning turunan tina liang teh entog. Berarti bapak aing teh entog gitu teh. Bener ge eta Mang Dawala. Tah Pak, kumaha Pak mun dikitukeun ya? Bapak Semar, kenapa Bapak Semar teh eta entok gene ureunan. Hes. Ulah waka ngewa ka kaula senajan kieu ge bapa maneh. Lain berarti anjeun dina liang tai berarti tai entok. Yen eta teh disebutkeun liang tai entog teh ngagambarkeun kana dirina anjeun jeung kaula entog karena sifatna manusia nya eta anu sok aya kasipatan hewana. Tah eta anu dipikeun teh da saberna maneh teh lain ku satona bapak lain ku satona ngan sabab bapak kadang-kadang amarah teh eta kasipatan tina sato atanapi anu ngaguguk kana kahayangna setan. Tah gitu cenah Kang Cepot. Sok salah tanggapan wae mah si Wak mah. Dari bapak aing mah sok kamana karep ari caritakeun puguhna. Sok ke tukang ari geus dicolok-colok karek bijil. Yeuna naon teh arti anu sanyana gitu. Meureunna Cepot bapak urang teh geuningan ngajar ngaji meureun ka urang-urang teh. Ku sabab urang masuk kedul kana ngaji. Tah kitu Cepot, tah cek Kang Dewala bieu. Tapi Wak ari eta Kang Dewala tina naon tah? Ada jadi hate bieu mah disebutkeun kana bijil tina liang knalpot. Da padahal teu rumasa kaula mah bijil tina liang knalpot. Harita teh bijil tina liangna pun biang. Tah jadi ari dewek mah keluar tina liang pun biang berarti anakna si Semar jeung inung dewek kitu tah. Montong sok ngomongkeun liang knalpot. Abong ngapa dewek hideung sawareh jeung bodasna meureun bodas mah eta mah ibaratna catna mobil eta anu hideungna eta tah disebut kapulna tina knalpot teh kitu. Iya, Pak Semar ya. Iya Bapak Dewala ya. Punten ya sebut bapaknya, Pak Dewalanya ya.
teu narimakeun ye disebutkeun bijil tina liang kenal pot. Kumaha tah Pak Semar tah? Anaking ngarti dewek anjeun anya sadaya. Dewek mah ngajarkeun ngaji siloka dibaca lagi saukur disimpen tina buku anu kamaraneh dituliskeun. Tapi diaji ngaji jeung ngahiji nu mana ilmu jeung kahirupan kudu nyatu gitu. Alah siapa cepot di pawagahan ke bapak mana teh meni hese. No dari mana menjalankan ke dewek masih di awal lah eta mah. Hampura. Gitu. Terus eta Mamang Gatot Kaca tah kumaha Pak silokana Pak? Coba Pang jelaskeun Pak. Pasaha ieu teh ke bapak dewek apa ke dewek gitu. Oh, tadi sebut bapaknya ku dek teh euy. Oh, Bapak Cepot atuh ka Bapak Semar saya mah meureun moal bisa ngajelaskeun ah. Iwal ti Ki Semar ya. Geus. Pan tadi ku kaula geus diomongkeun. Sasakalana asalna barudak di mana teh. Ngan ieu dewek eudek mere nyaho ka barudak. Ye naon bae anu aya di alam dunia nya eta pikeun ajieun urang tina kahirupan sabab alam dunia akur jeung kahirupan manusia. Karena alam dunia teh nya eta Quran anu henteu tertulis. Oh nya kitu Pak Semar. Henteu sanes ieu teh tadi teh Mamang Gatot Kaca nanya teh. Mamang Gatot Kaca kumaha tah? Katanyaan oge. Hari kaula mah ngurus barudak teh 3 leutik ti PAUD tepikeun ka ayeuna sarjana. Lain kitu cepot dewala. Sarjana naon aing mah teu kuliah. Lain soal kuliah henteu jeung kuliahna. Pan sia teh ngaji sarua ngaji di alam leuwih luhur tibatan ngaji tina buku. Terus tujuan sadayana teh ameng ka radio basi teh tujuanna bade naon ye? Kasaha ieu teh halosna? Ya kasaha we atuh sok anu daek ngajawabna lah. Diwakilan we ku si Cepotnya pan ama mah aya teh nuju heula ngabalas chattingan Facebook. Barudak-barudak anu ngayung tina grup Bang Bungtes khususnya di kota Bandung. Deuh, Bapak aing ya aing ge keur ieu keur ngabalesan komen tina YouTube ieu ge. Heuh atuh aing kitu mah. Jadi kieu wa dek teh. Ujung ieu, ujung Pun Rama, ujung Pun Adi si Dewala nganjang ka dieu teh. Nya eta menjangkeun silaturahmi ujung uwa-uwa ibi-ibi anu di dieu. Kamu ujung ieu mah ujung mamah Arab mah hayang dewek papanggihna. Tangkurak si Cepotna kana palangkakan wae. Balik pot ah. Pan dawuh palangkakan moal aya kuring meureun kitu lain. Heueuh sia mah kana palangkakan we mun disebutna teh. Geus barudak. Tujuan maraneh ka dieu teh kumaha? Pan tadi pertelakeun dibejakeun silaturahmi jeung kabebanan ka uwa-uwa dabar nu aya di dieu. Ah deka. Nu bener iya nanyana ka Mamang deka. Mamang Gatot Kaca. Mang. Amang teh can ngajelaskeun amang teh terciptana kumaha teh. Geus kadinya deui. Bangsa geus tadi geus dijelaskeun ku kaula teh. Yen kaula teh diciptakeun tina cahaya anu kapal anu endrep tina tambaga kitu. Ngan ulah salah lain tambaga paragi di kilo ngantong ditepikeun oge kasih ulah homen bisi di kilo. Apal eta si Mamang Gatot Kaca si homen ayeuna keur usahakeun rongsok. Sok atuh tujuanna sadayana teh ka dieu teh bari naon amang ka basi teh. Sok aku wa Gatot Kaca we ah. Jadi kieu Wayan kaula sarta jeung reng-rengan ti Bandung nyaeta Ki Semar, Cepot, Dewala
termasuk kaula. Kalieu teh nyaeta manjangkeun duduluran nu mana wadahna aya tina Basit Bangbungters. Da ieu Basit Bangbungters teh tepi kana kerajaan Astinapura oge ka kerajaan surga Maniloka. Ngan geningan aya wae gening merang-merang anu bijil tina ieu. Ampura ieu. Hileud peuteui teh meureunnya Manggatot. Jadi permasalahan grup ieu teh lain salain tina merang-merangna oge. Ngan eta teh sok aya nu nge-share naon eta teh geningan Bokep. eta anak buah Dajjal. Oh. Eta mah nitip kaula ka anjeun wadabar pangkikeun. Kade eta mah pangkikeun pepejet we eta mah. Talapungnya. Talapung tepikeun ka ieu, tepikeun ka awang-awang. Sugan di dinya nama mana nenah melang hidayah. Oh, siap. Berarti aya nama Kak Wawa grup teh wayahna kudu dijaga ku sararea termasuk Basit oke jaga ku sararea. Atur nuhun. Assalamualaikum.